warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Siti Nuryani ti kelas 11 IPS 3. Simkuring nganggem pancen janten panumbu catur. Teu hilap ngahatur nuhunkeun ka para panjejer sarta pamilon anu parantos hadir dina ieu kumpulan kanggo madarkeun ngadiskusikeun ngeunaan tata krama basa Sunda. Puji sinareng syukur urang panjatkeun ka junjungan urang Nabi Muhammad SAW. Shalawat sareng salam urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Dina kesempatan ieu hayu urang sadaya buka ieu acara ku aosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kukituna dina dinten ieu anu sae urang kasumpingan ahli basa Sunda anu parantos kakoncara Ibu Yeliza Fadriah RSPD. Kanggo masihan gambaran pentingna urang Sunda uninga kana tata krama basa Sunda. Dihaturan ka Ibu Yeliza Fadriah kanggo masihan gambaranna. Hatur nuhun ka Ibu Yeliza parantos ngadugerkeun wararanana. Tah kitu geuning ari kapungkur mah dina ragam basa Sunda teh karaos sapertos ngabenten-benten jalmi. Para wargi sadayana, alhamdulillah dina sawala ieu urang tiasa kenging elmu anu teu kinten pentingna. Rupika cekap sakitu dugi ka dieu sawala ieu hatur nuhun kana sumpingan Ibu Yeliza Fadriah sareng wargi sadayana. Hapunten bilih aya kalepatan dina tutur kata abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.